deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mun gaya sapara kanca bade neras pilihan ka dongeng anu katila serius nyambung judulna nyaeta. Karya Kiliksa etang-etang hiburan tang beberah mana. Upami telepat dongeng parantos dugi kanalika karta harita teh bade di parios kudu berwajib. Kumaha nasibna ocim para wargi mangga urang sami-sami Bandungan bae. Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun wilujeng ngadangukeun mugi acara ieu aya tiasa nyugemakeun. Aya mangfaatna tiasa nyugemakeun gitu para wargi. Dari mang leras atuh acara ieu kasanakeun ka para wargi mudah-mudahan aya mangfaatna khususna pikeun diri Mang Jaya umumna pikeun para kaum dang sadaya. Jadi mudah-mudahan aya mangfaatna para wargi. Tapi parantos kagamar mun sabagian oge buatkeun kanggo hiburan tah eta mangfaatna di antawisna kanggo hiburan. Mang Jaya ge bari ngahibur ieu teh para wargi siaran de atuh. Dan teresep atuh repot kepaksa gitu. Jadi ku resep hiburan ngadongeng oge ngarupikeun hiburan kamu diri Mang Jaya. Atuh cenah ieu hiburan keur Mang Jaya biasa dianggo hiburan kanggo para kaum dangu. Bangga nyangakeun para wargi wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Hipanon Indung Karya Kiliksa dina bagian kasalapan. Polisi ditanyakeun sagala rupana nu aya pakuat pakaitna jeung kajadian tadi. Karta nerangkeun sakur nugeus ka alaman kalayan jujur teu ngahesekeun kanu berwajib. Barang keur jongjon kitu kuruta polisi jeung Pak RT datang bawa beja ka polisi yen ocim teu katulungan sabab ti corona remek puguh karta ruas ari ngadenge kitu mah sabab jelas manehna geus mateni hiji jalma kulungina sorangan. Waduh, cina kajigana berat hukuman dia sabab si ocil pae. Wah, kudukuman nunggis kia yu cekar tadi na hatena sawangan na belesat kalemur ciletik berah katempo katempo dari basa ocil ngudupruk dari caranya panon buli buncerli kletah ngelel ribulu punuk karta muriding sakujur awak menisur sarat puguh rasa. Karena nu berwajib nyalukan kebegar tangarenya geruas. Dapuguh keur ngalamun gancang nanyampurkeun ka polisi gek diuk moyongkon. Bade pikir seunaon pak, karta ngeleper. Poe ieu pisan karta rek dibawa ka dayeuh.
Sabab perkarana teu bisa direngsekeun di dieu sarta kudu disidang. Pikeun narima hukuman anu satimpal jeung perbuatan. Yuk tuturkeun. Cek eta polisi bari tuluy nantung dituturkeun ku karta anu hatena lelenyapan. Rus raska anu geus kaliwat malah inget ka anakna Rojali samara bisa tepung deui sabab dirina geus ditewak ku berwajib. Kulantaran buktina jelas jeung loba saksi sarta aya pangakuanana. Hukuman pikeun karta geus teu bisa ditolak deui sarta kapaksa daek teu daek kudu narima kana nasibna. Manehna kudu ngadekem di panyara sabada disidangkeun di pengadilan sarta ditibanan hukuman taun-taun lilana. Cag urang tuna heula kaayaan karta nu geus resmi jadi sakitan. Jadi polisi LP di kota ayeuna urang caturkeun kaayaan di Lemura Cileuti. Buatana ngaguar lelakon Nyi Sarmi jeung anakna. Basa karta mimiti asup ka panyara. Manehna meunang beja ti kulisi yen karta geus beres perkarana. Kali ngajalankeun hukumanana, puguh Nyi Sarmi teh meni ngalepetai bakat ku sedih. Ari sabab naon-naon dupikasieun teh geus jadi kanyataan. Nyi Sarmi asa dina pangimpian bingung jeung susah. Rai poe teh galenana huleng mikiran nasib. Atuh teu karasa awakna beuki orot jangkung kuru mata kuatir. Nyi Sarmi sasat gering nantung ngalang-layung mikiran diri jeung nasib salaki. Tapi untung aya keneh nu mepelingan nyatana mah usih indungna karta. Harita oge kira-kira 4 bulan ti saprak papisah jeung karta. Mausih datang ka imah Nyi Sarmi nempo incu nabari ngabeberaha teh Nyi Sarmi. Busok minang kabejakeun gawena ukur ngalamin ngabengalamun ngabangbareng areung. Yeuh Nyai, mah moal bosan-bosan unggal ka dieu, moal weleh mepelingan ka Nyai teh. Ari sababnya kahidep teh karunya ka incu jeung melangka anak yeuh. Wayahna sing sabar sing tawakal. Sabab geus moal bisa dirobah deui. Ieu kajadian teh geus jadi kanyataan, sagala rupa ge moal rengse ku dipikiran, moal angeus ku dilamun. Tapi kudu ditarimakeun ku hate anu bebas, pikiran anu bamblas, batin anu panceng, sing eling ieu ka Allah. Tah kitu Nyai. Cek mausih, es tuning taya kabosen unggal patepung ngapatahan kami nantuna. Katempi katedah pisan. Nanging abdi masanes mikiran nasib jeung katunggaraan. Tapi mikiran carana sangkan abdi bisa hirup sakumaha umumna jeung batur. Ulah nanelkeun pamere wae. Nah kumaha maksud hidup teh anaking? Wa usih colohok luas. Ma, si Rojali teh beki lila beki gede manehna perlu disakolakeun. Ngarah pinter jiga batur bisa ngigelan jaman kiwari. Ulah bodo jika kolotna sangkan aya bakal keur hirupna engke. Tapi sakola teh butuh kuwaragan sedengkeun kaayaan batang sakieu. Nah ieu nu jadi pikiran di pikiran ku kuring teh. Nu jadi bang baluh pikeun ti hate kuring. Mikiran nu jadi anak. Benar. Atuh meni jiga nu kamalinaan teuing eta awak meni ruksak jadi begang jiga nu kurang dahar. Mun bener mikiran eta na atuh teu bebe jaka emak urang bada mikeun nu bener. Cek mausih rada teger hatena. Pisalempang teuing jiga tadi kulantaran geus aya hiji sawangan. Kumaha kahayang anu jadi minantuna? Ayeuna gatu emak urang bada mikeun hakedah kumaha. Eta mah kari mikiran we Nyai. Ari pamikir Nyai kumaha atuh da emak mah jadi bingung deui sabab moal bisa ngabantu deui da puguh kaayaan mah ge batang sakieu. Boro-boro keur ngamodalan sakola, keur dahar ge apan seuseut. Cik mausih daria pisan badami nya. Sebabnya ka incu bisi teu ngalaman sakola. Kieu atuh mah abdi teh geus mikir ti kamari keneh. Sakarta geus dibeuweung diutahkeun. Dipikir dibulak-balik ditimang-timang untung rugina. Abdi geus nekad rek luntak ka kota neangan pagawean. Ngancan bisa mutuskeun sabab boga kabeubeurat nyatana budak. Da piraku ari kudu dibawa onaman. Yang den putusana teh gumantung ka emak upami emak kersa ngabantu tantos tujuan abdi laksana. Upami emak teu kersa yakin moal hasil tah kitu emak.
mausih umut-umutan. Tapi turangna kerung bangun can ngarti. Maksudnya itere kumaha atuh cik bejakeun ka emak. Upami sapuk sareng eutan mama abdi teh bade titip rojali we. Ku abdi bade ditinggalkeun ka kota sabab upami abdi ngabantun budak. Asana teh moal luasa dina milarian pada melang. Atuh sajabi ti kitu agung pisan risikona. Bilih tu hasil milarian pada melang budak sansara. Tah kitu maksud abdi teh mah. Jawab Misarmi tegas. Oh, jadi rojali terek di PHP-keun ka emaknya. Sedang ke nyerek luntak ka kota kitu meureun maksud teh. Terlepat emak kitu pisan dimaksud ku abdi oge. Emak usih ngahuleng. Manehna teh buru-buru ngajawab deui sabab kacida beuratna ari kudu ngurus budak salilanan. Sabab tangtu sagala rupana jadi tanggung jawab manehanana. Mangkaning kaaya nu sakitu waluratna usaha teu boga. Tanaga geus suda ari budak leutik keneh. Kumaha emak naha sanggem direrepot ku abdi? Sareni geus teu sabar hayang geura ngadenge jawaban ti mitohan. Nyai, sakabeh tujuan hidup ge kaharti pisan ku emak teh nya. Tapi kumaha da mah teh kaayaan batang sakieu geuning lain teh sanggup dititipan budak teh ieu. Tapi asa salempang bising teu bisa kaurus. Bising teu kaparaban, watir ka budak. Jawab ba usi bade memarida. Lain teu kaharti ngan rada salempang. Mak perkawis nedana masa wiosku abdi dikintunan ti kota. Nanging ke upami abdi parantos kenging pada malahan ieu mah titip saheula anan we. Satu acana abdi hasil. Nuakeun we mah supados enggal kenging pada malahan. Supados tiasa enggal ngintunan kangun dedak budak. Ma usi manehna ngahuleng. Manehna mikir apikna kerasan kantu mata kaduhung engkena. Tujuan sareumi memang hade. Tapi asa berat kudu miara budak sabab geus kurang tanaga keur ngurusna. Tapi barang dipikir deui kacida pisan hanyakan. Mun Nyi Sarmi teu dibantu ka susahna. Sabab geus teu aya deui dulur anu bisa dipake analan akhirna mah usih nyokot putusan. Yen rek narima. Iraha rek inditna Nyai naha geus tere atawa lila keneh. Kumantun kana putusan ti emak we upami emak parantos sanggem mah. Abdi moal lami-lami cicing di dieu eling milih bade sejamian. Kumaha atuhnya emak? Nepi ka abotan upami dititipan budak ku abdi. Puntene abdi teh sanes kumawantun ka emak margi teu aya deui nu tiasa dipuntangan. Upami abdi teh usaha ti ayeuna engke dina mangsana budak sakola. Bilih teu kabiayaan rupina mah taun payun ge kedah tos lebet sakola budak teh. Nya kaharti pisan kumaha ge Nyai. Hegatu lamun kitu mah budak terek diurus jeung dipiara ku emak. Jung bae rek usaha mah sing jongjon sarta sing bebas hate ngarah teu jadi bangbalu. Emak ngaduakeun pisan. Pokona mah muga-muga sing hasil nu dimaksud ngan aya amanat anu penting ti emaknya kadenya sing bisa ngajaga awak. Cek ma usih Darya Naker. Ayeuna mah geus teteg hatena yen rek narima kana paminta Nyi Sarmi. Hatur nuhun emak abdi teh bingah ari tos kieu. Mugi-mugi ulah aya halangan cenah gangguan. Parekah abdi sing lancar. Sarmi ngerasa bungah jeung ngadadak gede harepan. Sabab geus teu aya kabeberat deui. Rek ka mana nu dituju teh Nyai? Rek digawe kana naon deui? Sarna emak bade ka Bandung deui pada malam mah teu acan kantenan. Naon wae nu kenging margi modalna ge ukur tanaga. Dabu mah teu gaduh pangarti di cukup sakola ge ukur tamat sakola dasar. Rupi nama kana kula kuli we atana pina babu pokona mah asal halal. Kepi Sarmi bangun tinggi jeung dideung geus hayagi pikeun yang hareupan naon-naon bakal kajadian demi pikeun ngabelaan jadi anak. Ya ari geus pugo anaman mabral atuh mamah moal bisa make mekelan iwati ngajajapkeun we ku pangdoa mugi sing hasil nu dimaksud. Mak moal elat nenggerakan maha kawasa sangkan hidup di tang tayungan ku anjinanana. Mak daleres mimpi doa nu diharapkan ku abdi oge. Geus rempug kitu mama usih tuluy mepelingan leuwih loba ka Nyi Sarmi. Sakali bisa ngajaga diri salila aya di pangumbaraan.
Ari sabab jiwa awewe sokeun aku paribasa hirup di ponok lengka. Mun aya naon-naon kabisa ngan saukur ceuri. Kau mendang, ma usih tebosan-bosan mepelinya. Bekelan ku amanatmu hade, sangkan minantuna tetap sabar. Minta wakala sarta salirana kudu eling ka Allah. Ulah hingalkun kawajiban lima waktu. Besar mi bunga hun sabab ma usih gisnidinan kalayan mere dorongan uka cida gede argan. Lancang na carita rojali di bawah kuningina, tapi tu dibejakin yen ilungna rek mentara dalila. Jadi jana mereknya bahula pikun sawatara waktu, ari sabab mun dibejakin sa jalan terahmi, disitu daikun cuci ngejeng nimina, betang tu bakal jadi panghalang kana niat na nisarm. Kocapkin isukmi, besar ben ilit ningalkin lembur cileti, ningalkin jadi anak kalayan boga maksud. Juga sing sarwa sisi kota ini dituju. Kalau murah cili. Ya Allah, ya Robi, bagi Gusti Maparin pituduh kas usaha ke abdi. Karena jalan pinggi usaha. Di kedah kalang, serang kedah kumah caranya. Sarang naon kedah dipilampah ku abdi. Gusti langkung inginya karena kaayaan diri abdi, serta abdi yakin yang Gusti temaha murah firmah asih. Sajroning lumampah nyisar mitu kendat menedakan maha kawasa. Sangkan diberi jalanin gesan usaha nu halal, hayang dibawarikin dina usaha ulah diganggu ku halangan harumnya. Rancangna carita para mitra Nyisarmi geus tepi ka kota Bandung. Manehna palahak
polohok jika hayam panyambungan. Bingung kupilampahin aku duka mana hula. Mangkaning di kota teh teboga baraya. Di Bandung teboga dulur. Ini sarmi erun di erun emper toko. Diuk berinangkep buntelan pipikiran muteranyangan akal. Susuganan ayah ilham hade tapi sirah nakalah kali rada puguh capek jeung kaayaan kacida panasna. Ini kudu ka mana heula aya di atuh nanyakeun ka toko-toko atawa ngadatengan ka imah ieu. Atawa ka pabrik bae kitu. Asa kagok sabab kudu boga ijazah jeung geus keur ngalamar ka pabrik ieu. Sedengkeun aing mah teu sayagi tapi ah kumabehna we da milikna aya nu ngatur. Ini sarmi tuinantun. Leos irit mapai trotoar bari teuleuh rarat reret ka kenca jeung ka katuhu. Bilihan toko-toko nu sepi ngarah laluasa tatanya kalubogan. Sanggeus manggih gancang ni sarmi nyimpang sup ka toko bari dodongkoan. Torojol hiji babah nyampeurkeun poknanya. Haya, dimana elek muli naon kecel? Punten abdi mah moal balanya neung haya wae balanya ah ale naon bala wae eubeuh eubeuh leceh eubeuh leceh sanes baramaen neung bade tumaros haya wae tumaros ha nalo soal naon cece si babah molohok heranin di teh ujung narian pada mangan manawi di dieu bayogikeun maksa dia bade ngalamar we kana naon anu diperyogikeun si babah keruh. Panon sipit menitareng-telengnya para mitra. Ngegeskin rupa Nyi Sarmi memang tegoreng-goreng teingan baik teka piara. Malahnya sasat kuyungut pinuku kebul si babah pok maritade. Haya, oi tep olu ku pagawai. Haha, sabab oi ges loa. Pagawai loa. Oi tep olu. Oi tidak terlima pagawai. Nyi Sarmi ngahulung lengkah mengaran gagal. Mata kritik hati jelihiti ipis harapan. Tapi kayal durang keneh panon poe moncorong meni bengras. Panas moreret matak majeletit kana awak Nyi Sarmi gancang pam. Sawios upami teu peryogina. Pramios atuh. Saterusna ngaleos ilit diteteup ku si babah bari dengde. Siku katubuh neken kana etalase keur kitu kurunyung awewena. Plak nepak tak-tak salakina. Si babah meringat gurubu gruwa saterusna nyang-nyeng-nyong bari tipo polotot cigan mapasea beureun para mitra pamajikanana tiluruan. Jalan raya kacidaramena. Rupa-rupa kendaraan balawiri matak liur. Matak paur pikeun jalma nu kakara. Jaba ganeng ku sora nu patinggara rum. Paselang jeung sora klakson nu patemalan. Dina kaayaan kitu Nyi Sarmi lempang maju ngulon mapai-mapai trotoar bari teulat rarat rewet. Opat toko geus diasupan hubogana kabeh nolak. Tebutuhin ku pagawe malah mah sikep na rupa-rupa aya nu sopan. Aya nu semu karunyangin tapi aya nu judes pikasedihin. Tapi Nyi Sarmi nyabar-nyabar maneh. Sabab kajadian kitu teh geus diperhitungkeun ti samenehna. Kutidas kemana terusnya ya. Suku geus karasa cangke. Ikoro asa garing sirah liur sedengkeun pagawean can hasil kene. Kudu kemana ayana ayin. Nyi Sarmi ngomong sajeroning hatena bari terus lumpang kaya kabosan. Thank you.
putra kaum dangu, teka rasa panu poe nyirorot buki handap. Awalna buki urangan temurareping jika tadi untung narup sarupna. Berai-berai langkuni ngagarantung sisi jalan harurung kayang lebrak caang kulang pulistri. Misarmi kalayang koloyong barijeng bingung susah kurmono. Gusti gini geus beurih mun kalancang manih tempat keur ngareureuhkeun kacate. Jeung di mana aing salat? Ka mana deui kacai? Cek Misarmi bari dua pieuk susuganan manggih masjid, tapi teu aya. Rada bingung leumpang gancang teu puguh asa aya keur ngarurusuh. Ari kaya ari beuki beurih tawa tiis ayeuna mah teu kabayang. Para mitra sadaya, kumaha kaayaan peutihna? Beureum pasti kabulusan. Akhirna Nyi Sarmi tepi ka hiji tempat di dina loba toko-toko galede, wajajar teu pegat-pegat. Cigana hiji kabeh oge Nyi Sarmi geus teu kuat leumpang tina awahin ku cape. Koloyong ka enter toko berak diuk satengah leudeut keur maneh. Lapas ngahegap suku mi asa jaleger. Peuting ngaranna di Kota Bandung. Moga-moga peuting kadua teu leuwih berit datan ayeuna. Moga-moga sing buru meunang pagkuru buru meunang pagawean. Disarde ngagerentes dina hatena ku siwel ngabijilkeun bungkusan leutik. Tina buntelan bungkusan sangu isu tangtu beara jeung tiis. Dengan belum pedas sapotong kabuntutna huluna di dahar kurojali anaknya. Dengan lirai lalar liwat celebak-celebak besar di dahar. Sakapu ngusok ulegegan kabukulan kawantu. Saya mati isjil buras. Ari cai te ayak kacidana langsana. Watak sedih jentung ngara. Tapi Nisarni tetap gede sumang. Mual balik satu tencan hasil pagawean. Kocak ke isutnya. Besar wajah sudang keayaan harian kene. Lampu-lampu hari tate para mitra. Sepanjang jalan masih kene hurung kendaraan campatiram. Hawa tiis kabina-bina Nisarmi meresan buntelan tului ini trek nyangan cai sugan mangi. Kabeneran mangih walungan horeng cikapulung nu cai nakiru. Tapi sakit ge matak bungah pikeun anu ngabutuhkeun. Nisarmi turun kalayan ati-ati. Manehna rurat reret kabilah girang jeung hilir. Breh katempo batur nukur mani atu manehna ge nurutan mani saperluna. Jadi tibatan awak carpan ku kesan luah hade. Mani dina cai usaki kiri. Berantas hatena bari tuluy hanyat deui. Sanggeus tarap ti hanyat ka jalan tuluy leumpang mapai-mapai sisi jalan. Lain nangkurkan kumalayang kanu anggang nyiptan-nyiptan can puguh karuhan. Sapoe jepuk. Nisarmi ngider neangan pagawean tepika lasareupna. Eluh beja-bejana acan. Tayani mere harepan estu matak sedih jeung nalangsa. Harita geus liwat maghrib. Nisarmi leuleumpangan keneh di sisi jalan. Kabeneran ti jalan Cihapit beras ka parapatan jalan Riau. Reg Nisarmi eureun heula ngajanteng sisi jalan bari rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Ngadaguan lowongna kendaraan, maksudna rek muntas sarta satuluyna rek nider ka daerah pasar. Susuganan aya nu butuhkeun ku pagawean, ngabantu-bantu di jongko. Kalau kada seurit deui anu maksud can hasil. Kudu ka mana ayeuna jeung di mana monok atuh. Yang liur deh capek tuh nyurin ti isuk can urin-urin. Cek Sarmi ngomong sorangan bari mencetan palipisan. Buka rasanya nyautan pating serelek kanataran. Cek usilena jalan rada lowong ukur aya motor hiji ngaliwat lalaunan. Sedengkeun tukang Nyi Sarmi aya mobil sedan nyuruh gancang naker. Tapi tekanya huangku Nyi Sarmi tului muntas bari luak liuk bari tuluak liuk. Tapi tekanya huan sedan betdus tepi ka parapatan sarta langsung mengkol ka katuhu motong pi jalan Nyi Sarmi. Kigit kedak lenyap Nyi Sarmi ngalenyap. Saterusna teu inget naon-naon ti pikiran teu bisa dikadalikeun asa dina pangimpian. Astagfirullahaladzim. Nah, aku tiruak dia ke larik mantas. Aduh, jeung rusuh ieu teh. Saha kitu teh nya?
Nudina sedan kukulutus tapi najan bari jeung kitu boga rasa tanggung jawab. Berai pantos sedan muka jerut manehna turun. Tetela sidik pisan hiji lalaki gandang naker. Keritan bengit kasep wanda hande jiga nalain jalma jore-jore sabab beda dina sorot panon. Sakilat eta lalaki murukan isarami nu ngagoler deukeut pisan kana ban sedan nuhari. Buntelan aya di kolong sedan regeng yang isarami di pangku. Bus kana sedan ditina dina jok tukang. Tepoho buntelanana cokot jek si lalaki diuk tukang yang setir. Gerung sedan dihirupan deui jius maju gancang naker. Kayaan dia juga sakilat pisan tekung si ayani nyahun kawan tu di jalan kiri sepi naker. Kaayaan beki peting lampu jalan geus harurung kabe. Dihias kupating selebrot na lampu mobil harita sedan hejo nyemprung kakulon ke. Bapai jalan Rio bangun rusuh. Sambil saya di parapatan erin hula sakedun. Kapegatku lampu berem tekung silila berai lampu hejo hurung. Diu sedan hejo teh maju dari mengkol kakatuhu. Nyanyak ke jalan insinyur jejuana akhirna mengkola launan kakatuhu. Bus kahiji pakarangan rumah sakit regeri. Muka-muka weh katulungan keng dasana mati ruksak. Ibu waso rendah tertika tabrak tarik dah. Cek etala laki bari tuluyel turun bangun rusuh. Suka jirohangan tekung silila geus balik deui di barengan ku jururawat mawa berangkar. Kalayan teu loba carita Nyi Sarmi teu eling-eling digarotong kana berangkar. Tuluy didorong dibawa ka jero si lalaki teh nuturkeun pandeuri. Kaayaan di rumah sakit teh teu pati rame. Di ruang tunggu ngan aya opatan lalaki duaan awewe duaan ari nu saurang taya. Taya deui nu ari nu saurang. Dianti supir sedan nunabrak Nyi Sarmi tea. Harita diuk bangun teh sabar kesang harita renung. Mereka tarapisan dina tarangna kawan tu kacaangan ku lampu neon. Tekung silila jebul perawat datang nyampirkin. Jauh keneh geus semanggut dari nyetip ka eta lalaki. Si lalaki panasaran pok nanya. Kumaneng te salis bios? Membare bungkul panangan sarang sampean nana ditamiku. Tak arna bancunur. Rupina mah nengar aspal atana pineman kadupak sedan. Neng kacang sadar anjina sapertos nureuas pisan. Cek perawat nyaritakeun ka aya Nyi Sarmi nu harita geus rengse dipariksa. Kitu nuhun atuh. Ai teu bahaya mah. Eta jalma tuluy ngahuleng jiga nu aya nu dipikiran. Perawat pok nanya deui. Dupi bapa kulawargina tah pisanes. Sanes kulawargina bapa mah neuing. Nyata ngaraos tengel waler we. Margi eta istri teh kadupa ku mobil anu nyata ku mobil nu dijalankeun ku Simkuring di Jan Rio. Lajeng dibantu ka dieu nuhunkeun dirawat dugi ka saena deui. Waragadna Simkuring anu nanggal waler cek eta lalaki jujur jeung tanggung jawab. Duh mun kieu sadayana cenah para mitra. Ulah jegur katabrak tuluy kabur. Oh cenah kitu kahartos atunya. Neng abdi mah perjogi katerangan nu jelas supados gampil upami aya naon-naon. Rupi jenengan bapa sarta di mana linggih? Eta perawat nanyakeun kalayan sopan. Memang perlu ku eta katerangan bisi aya naon-naon. Upami aya naon-naon mah kintun berita we ka rorompok di Jalan Sunda, ta nomor 5. Nomor teleponna tiasa ta ieu nomorna ieu. Eta lalaki nyodorkeun kartu nama ka perawat. Dap di tampanan tuluy di ilo didinya ayat tulisan netelakeun ngaran jeung alamat imah katut alamat kantor. Oh pasugana mana cekap sakieu pak mun kitu we nya neng nya saya wartosan karo rompoknya ayeuna Simkuring bade wangsul heula bilih wengi teh nya aya kapriligan ongko mana bilih jeung angkat si lalaki nu ngaran Suganda harita keneh ngaleos imit muru kana mobilna. Dek diuk tukang-tukangan setir gerung geleser sedan teh maju lalauna. Kaluar ti pakaranan rumah sakit. Tuluy nyemprung kaki duelkeun rek balik ka imahna. Satadina mah memeh ka imahna teh rek aya perlu heula ka babaturanana. Di jalan Surapati tapi ayeuna lateung. Waktuna geus moal cukup kapaksa balik heula bari mawa kareuwas dina hatena. Aya-aya wae keur lieur teh. Tekuhan teu hayoh nabrak jelema. Nah tumuntas teh gagabah teuing jeung deui. Eta bijilna teh tilu poek di teu kanyahoan ti tadina.
Dasar kesial teh ya, atuh katurung katutu. Sugana kukulutus tapi tuan nyalahkeun ka sarmi sagemblengna sabab manehna ge rumah samilu salah. Sabab tadina jalankeun sedan ka sida gancangna jeung teu pati apik nempoan ka ayan di daerah eta lantaran inget wae kana janji yang penting eta kudu nepungan babaturanana teh. Tapi ka imahna sup eta sedan teh kapakarangan. Langsung ka garasi lantaran pantona geus muka jerut turun kop kana tas. Langsung ka imah ka sampah teh di tengah imah keur aya nu ngariung. Awewe opatan nu tilu barudak keneh nu hiji keur meujehna tengah tubuh anakna tilu. Tagering apalna meni wengi-wengi teuing Pak, kamana heula atuh? Baku ari geus kamalinaan teh apa mah? Ibu Warti Bojona Sugana jiga nutu panuju. Nempo salakina balik peuting teh para mitra teu ngarasakeun kana capek jeung kaweur. Loba pikiranin Sugana teu buru-buru nemalan sup ka kamar guprak tasna dituna. Tuli disalin bajuna ku paranti di imah geus kitu balik deui ka tengah imah nyampeurkeun ka anakna nu tilu nu keur ngariung. Gek diuk dina korsi dititip ku Ibu Warti nu masih keneh rada baeuh. Ulah sok kasir tumaros atuh sagala-gala teh. Cobi sadiakeun leceun teh hirup nihana angkieu ya apa teh ya. Sugana neuteup kana jadi pamajikanana. Ibu Warti nangtung bangun laliak leos ka dapur. Teu kungsi lila geus balik deui bari mawa cai enteh dina gelas jangkung sok dituna hareupeun Sugana. Tiloba carita Sugana nginum heula meni ngaleklek. Hampir beak tilu gelas saparapa. Tilu parapat gelas urang abun teh. Bentengnya tilu parapat gelas sareng tilu gelas parapat benteng tebih pisan. Dina awahing ku hanaang-hanaangna ku siwal ngabijilkeun rokok. Rokok keretek karesepna pelenyum udud bari neuteup lalang. Kajadian tadi ku malangkang keneh dina ciptaan ngaganggu dina pikiran. Apa? Namanya wengi teuing muli teh Pa tos lembur. Anakna nu kaleutelah eni nanya ka bapana, umurna kilu-kilu kira 13 taun geus kelas 1 SMP. Muka dua lia kare kelas 4 sedengken anu bungsu Yati can sakola. Nya apena mulih ti mana heula atuh? Ibu mah sanes awon sangki ka apa teh melang di jalan aya naon-naon. Tatara ti sasari bet mulih wengi pisan.
Aya naon Pak atana pimulih ti mana heula atuh? Ibu Wati nanya. Bari mencerong ka suganda anu keur ngararasakeun nikmatna udud. Ah, Bu. Apa teh memang geus aya rencana ti kamarina yen peuting ieu rek nepungan padidi di Jalan Suropati? Aya urusan ngeunaan pagawean di Tegalega teh ya. Jang ditu jam 7 rek nepungan apa teh. Tapi can bisa kalaksanakeun lantaran aya halangan di perjalanan, apa teh nabrak nu keur mintas jalan. Ceuk suganda bari miceun sakaroko kana asbak. Tubuh Ibu Wati jeung anak-anakna ngajengho. Bakat kuruas kabeh colohok bengong ka suganda. Baruk nabrak jalan mah. Di mana apana sareng kumaha ayeuna? Derek-dek suganda nyaritakeun pangalamanana. Basa tadi nubruk nyisarami di Jalan Rio Tea. Malah mah diterangkeun sakalian yen ayeuna dirawat di rumah sakit. Tak itu lalakon apa teh nu matak palika imah elat. Jembat gitu loh karunya teh ngapana. Saha namina teh Pak? Sareng urang mana deh cenah? Perantos aya katerangan atuh nepi teu acan. Ibu Wati jiga nu panasaran hayang geura-geura jelas pisan ka eta jalma nu katabrak. Can aya katerangan sabab nu katabrakna teu eling-eling basa di teangan surat kateranganna teu kapanggih deui. Sigana bae teu ngawa kartu penduduk meureun atawa memang murag meureun. Tapi nurutkeun katerangan anu ngarawat nama teu ngabahayakeun aya harepan kana katulungan. Tah isukan ku bapa rek diteang deui susugana geus eling. Kagabah teuing atuh Pak. Kitu tah lamun ini tante ulah tinggalin kartu penduduknya. Bisi aya naon-naon di perjalanan. Lain ngarepkeun gorengan pikeun ngajaga sagala rupi nu teu dipiharep. Pan susah upami kitu teh. Urang teh teu tiasa buru-buru nyaho kana ngaranjeung asal usulna. Untung keneh lamun ngan sakadar teh eling. Kumapuni langsung maot pan lapur moal tiasa ngabejakeun ka kulawargina. Tapi kakitunya kumaha tuh pami panas kitu apana? Bu Wati reuwasin sok sieun salakina katempuhan bisi nu cilaka tuluy maot. Nah teh kumaha ayeuna mah? Nya katempuhan we kudu ngawaragadan eta jalma. Pokona mah biaya di rumah sakit, salila aya di rumah sakit. Urang nu tanggung jawab atuh sajabat ti kitu, urang boga kawajiban pikeun ngabejaan dulur-dulurna supaya teu arep-arepeun. Tapi eta can aya alamatna suganda isukan makanya hoan. Nya sarios atuh ari kitu mah, Pak. Ibu rek ngiring ka rumah sakitnya yang nyinyal sakantenan. Saha tuh awewe teh panasaran lah. Nah syukur atuh ari kitu mah. Jadi isukan bareng jeung apa ka rumah sakit? Rek sadiakeun sangul apalah apa ari teh tapi rek mani heula nya. Saterusna suganda ngaleos ka kamar mandi, ari Ibu Warti nyadiakeun sangu jeung lalabuhna. Dipasang dina meja makan sedengkeun nyeun. Jeung adina tuluy ngapalkeun deui teu pipiluin urusan kolot sareng waktosna ka bujeng seher. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ye dongeng rupina dicekapkeun gaduh ka dieu dongeng anu judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa dina bagian kasalapan. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binaan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun nyedongeng kirang nyugemakeun hapunten. Atuh saur Ki Leksa bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten sanes dihaja. Da ieu mah mun sakadar karangan teu aya nu saleresna. Nya ge karangan atuh dongeng cenah para wargi. Dihade-hade sangkan sae di alus-alus sangkan payus kitu. Direka-reka mana remerna gitu para wargi sadaya. Mangga atuh sanes kirang sono Mang Jaya teh wilujeng kantun bae ka sadayana permios.